Malu aku malu pada semut merah yang berbaris di dinding, menatapku curiga seakan penuh tanya, sedang apa di sini? Menanti seblak jawabku. Aduh ampun. Ketemu lagi sarang kadang wargi akan di channel Kampung Cepot. Nuhun ah. Oh aduh ampun. Aya saha ka dieu ngingkik. Aduh. Aya awewe rada bohono. Nya. Oh. Saha eta? Weh aya Cu Siti jiga nama. Oh. Aya Cu Siti ka dieu. Nya. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Dari jauh kulihat kerbau, ternyata itu engkau. Cuma kapuring nyebut kerbau. Ya, ulah gitu coah nyanyi teh ulah sok sentimenter. Ya, anak cuma nyanyi talin keur matur keur sorangan. Ya, hilang permataku, hilang perawanku. Nah kemana tuh perawan? Dibikeun ka ucing. Oh, aduh ampun. Ya, cek. Lamun para rusing gitu, lamun ece keur para rusing jadi pamajikan teh ulah cicing sok geura ampar ke samping buka ke kancing yang sleting terus asongan bujul jeung pingping kali ujang berisik itu kau ece teh kewajiban nu jadi pamajikan kanu jadi salaki. Ya, ketika cinta harus terbangi, hati pun sakit bagai tusuk duri. Ketika bujur kasupan mur, nyeri nak saumur-umur. Jadi letek itu si ece mah. Bandrek bajigur ce, naon haleuti lajang dawala, anu penek gede bujur eta mah ka ece atuh ah. Iya. Cek resep dangdut ece mah resep dangdut cek lamun ece hayang resep dangdut kumaha jang calakna lamun ece hayang resep dangdut urang teh kudu apal kana dangdut naon eusina dangdut pelajari barang-barang nu aya dina dangdut model abdi we cek asalna abdi teh resep musik rock pada ayeuna mah abdi jadi resep musik rock. Nah kumaha sejarahna yang dawala mimitina abdi resep musik rock teh mimitina urang teh kudu apal heula kana rock naon anu aya dina jero rock pelajari barang-barang nu aya dina jero rock ya jabrik atawa lenang nah ari yang dawala meuni kitu ya boga kabogoh anyar moal eleh kono ti payun nu ti payun mah ponok ayeuna mah meuni panjang naon ceuk panjang pikiran yang dawala sugan teh kala negatif ceuk mah heeh alah ceuk abdi gaduh papatah ka para istri naon yang dawala khususna ceuk upami nyeusehan acuk atawa lancingan caroge heugaya artosan kudu hati-hati ceuk hati-hati naon yang dawala upami eta artos disakuan ku ece lamun ece nyeuseh misalna hay aya duitan dina calana atawa baju salaki teh lamun ece nyakuan eta duit bakal disasup kana pasal penggelapan ceuk nya beuni kitu jang wala mah upami artosna eta kaseuseuh ece bakal kena pasal pencucian uang.
upami artos dibalanyakeun ku ceuk bakal kena pasal penghilangan barang bukti ceuk. Beuki kitu jang lawala. Upami artosna eta kaseuseuh teras digaringkeun teras dibalanyakeun bakal kena ku pasal berlapis ceuk. Batapikeun kasalaki lamun aya duitan ke jeuseuh teh. Beuni kitu jang lawala mah. Hayu jang beuni sentimental ka ucuk teh. Nya. Gigi gue ka ditu.